Pamiarsa, ayo urang sami-sami ngabanteng ngadangukeun bajolan enteng. Si Abah mah abuburit teh buat ngalamun kitu Abah, ngemutan naon? Ah, lain ngalamun jag, ieu mah aya hal nu teu ngareti we, kapikiran saeutik. Ngemutan naon Abah teh atuh cing ngobrol ka kuring, sugan kuring bisa nulungan. Heuh kieu geura jag ja. Bupati digaji, Nya, wakilna digaji, leres. Wali kota oge bah digaji. Wakilna ge kudu digaji jag da. Nya sarua digaji da modern sarua pamarentah, sarua pagawe nagara. Tah, urang pan rakyat. Ari wakil-wakil rakyat teh di luhur kitu. Digaraji ari urang nah beuti digaji jangnya. Nya bah, teu ngarti kuring ge. Urang eureun itu jadi rakyat teh hayu. Hayu jag bebeja we lah ka pamajikan. Hayu bah. Pamiarsa, ayo urang sami-sami ngabanteng ngadangukeun bajolan enteng.